بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم
الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله
بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا يرضي نعمه يا رب مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم صلى الله عليه وسلم اللهم يا رب على الظلم واجبر الظلم اللهم بحق اسمائك الحسنى وبحق القرآن الكريم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيد المرسلين بلغ مرادنا وحسن مقاصدنا وقد عنا ديوننا واصلح ذات بيننا ويسر امورنا وارتجي الاخره انك على ما تشاء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Nomor kedua, nyuhunkeun berkah Fatihah di ahli pangaosan ya. Salamna kana generasi muda kan. Aya wargi-wargi urang anu putra anu di Mesir belajar di antawisna aya putra Kang Haji Ade jeung Harun aya putra pun Allah ge dua anak di Palikidul. Tangian di putra Bapak Haji Supriyatna Muhammad Agung. Agung Muhammad Salahuddin. Salayana nuju di Kairo nyuhunkeun berkah Fatihah mudah-mudahan masih dipasihan kalancaran dina belajarna. Diberkati Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadlis samahati fil bay'i wasyira'. Babu fadlis samahah fil bay'i wasyira'. Ieu bab bade nguningakeun al-fadl kaputanian kasai anana jami patilah bilbatas samaha ai samaha teh upami dina bahasa politik mah toleransi, dina bahasa urang sinang palai mah baheula sili eledan samaha atuh. Nah geugeuh-geugeuting sili eledan we seuting sewang. Fadri samaha fil bay'i wasyira. Al bay' ngical, asyira ngadalikan. Wal akhdi wal ata. Al akhdi wal ata nyana masikin. Wahusnil qada iwat taqadi sarang sayna nguihkan sametan wat taqadika sarang sili sili sami taqadi anu tadi ter ebedan dina masalah sementan. Wa irjahil mikyal wal mizan irjah sarang dina bahasa urang mah irjahil mikyal kumahakan nyampurnakeun takeran mikyal kail ai mikyal teh dina bahasa Arab bahasa urang mah model letteran ulah gitu kan mikyal teh. Wan mizan sarang dina timbangan. Wan nahyi anit tadfif. Wan nahyi anit tadfif. Sarang urang diwakil anit tadfif
At-Tafif dina Quran aya wailul lil mutaffifin. Naon ari tafif teh? Ai meuli hayang leuwih kajual dikurangan. Jadi lamun meuli mah kiloanana beda, ngajual beda deui. Lamun keur meuli netranana digebaikeun, tapi lamun keur ngajual diriutkeun gitu kan. Astagfirullah. At-takfif wa fadl intidhalil musiri wal mu'siri. Fadl intidhalil musiri wal mu'siri. Sareng kautamianana intidhalil musir, masihan waktosna musir wal mu'sir. Kajami anu kinten-kinten tiasa mayar sareng anu sesah mayar hutang. Wal waqti an sareng ngabebaskeun tina samatanana seuleumnya. Qala Allah Ta'ala ngadawuhna Allah Ta'ala wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Wa ma taf'alu jeung sagala rupa pagawean mate. Taf'alu anu geus ngalakukeun aranjeun kana eta pagawean min khairin. Jadi minta eta dibayar keur ngajelaskeun. Min khairin tina kahadean fa innallaha bihi alim. Saya pesna Gusti Allah bihi kana eta kasaean teu alimun maha unika. Sagala rupi kasaean anu dilakukeun urang Allah pasti unika. Jadi teu kudu diumumkeun kana TV. Teu kudu diumumkeun kana TV. Teu kudu make di kana TikTok. Anu mah keur usum sagala rupa teu uninga Allah. Lamun sagala rupa pagawean ditemungkeun ka jelema, mana anu keur Allahna? Sagala rupa dibejakeun ka jelema, eta kan keur usum kalakuan jiga kitu. Keur usum bae kalakuan jiga kitu. Asep. Ya, lamun anu dalahar jaga anu jojogedan teu nanamtik aja salat duha make HP. Geus salat duha HP diteureun dihareup ka haji umah. Beres. Alhamdulillah saya baru saja selesai salat duha. Nanaon atuh bejak geus nu gero. Salat duha we dibejakeun ka jelema. Astagfirullah. Nyimpen Quran udah keur di Masjidil Haram. Dibejakeun aya. Alhamdulillah saya sudah sholat. Mana anu karena Allah itu kita anu rarasaan ibadah pada hantu tekan rarasaan ibadah pada hantu itu. Jadi kita juga abdi selalu yang melakukan tebuahan atau merunakan tebuahan-buahan merunakan itu dari para-para kesetan itu berentah TikTok tanya pihak amal tak pihak kanan setan tak segala rupa status wala. Wa qala ta'ala ngandau Gusti Allah Ta'ala yang meningakan Nabi Hud kan wa ya qawmi awful mikyala wal mizana bil qis wa la tabkhasun nasi asya'ahum dina surat Hud kan wa ya qawmi hei kaum kami dawuhan Nabi Hud auful mikyala wal mizana auful mikyala wal mizana sampurnakeun ku aranjeun naon bahasa dikeun dina kiloan naon auful mikyal teh asana auful macumponan kan nya benerkeun tah takaran jeung timbangan teh bil qisti kalayan sa'adil-adilna ari timbangan teh kudu kumaha
قلوب استغفر الله والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان kan orang membaca humpul Ar-Rahman alaman Quran khalaqal insana alamahu bayan gitu kan jadi upami ku akan direnungkeun kan uninga hartosna wassamaa rafa'aha wa wada'al mizan sadayana parantos aya mizan keseimbangan dina kehidupan teh parantos aya mizan keseimbangan abdi nguningakeun deui kamari subuh-subuh maos kitab eta sareng urang kali aya dawuh Nabi Isa alaihi salam tapi kurang moal katuturkeun jigana ngan urang diajar lembut dawuh Nabi Isa ulah sok neundeun dahareun keur isukan karena kita pagawan ibu-ibu dititah ku salakina lembih merambus ya keur isukan sawara Dawuh Nabi Isa ulah sok neundeun dahareun keur isukan lantaran Allah isukan ngajajakeun poe teh jeung rizkina ngajajakeun poe teh jeung rizkina kamari poe kemis jeung rizki poe kemis teh geus dijajakeun keur urang ayeuna poe Jumaah rizki poe Jumaah ku Allah moal make ditahan dibikin poe Jumaah isukan poe Sabtu barangkali yang rizkina lamun urang yakin ka Allah pasti hati urang tenang kulantaran urang teu yakin ka Allah maka capek wae hirup capek atuh kumaha da ieu rekening teh eueuh saldo rekening eueuh saldo astagfirullah indah bisa kan bahasa ieu para rasul dawuh Nabi Hud ka kaumna ieu eta takaran sing bener kiloan sing bener wala tabkhasun nas ulah sok murangan kabatur asya'ahum kana hartana terkadang lamun ngamentengan kain kan kus muli 100 dikitu-kitu maka kurang ada 1 senti jumlahkan ka haji isa 1 senti tina 100 kali kan sabarata ah geus sameter leuntah kurangan mudah kiakan ia mengabejaan ke tukang dagang pembiakan ical galuh behasil kurang meser beas saking tau plak sekaligus ya saking tau tapi ku akan diical diecerkan sekilo sekilo grape kurang pasti kurang namun sebabnya sebab lamun ngiloan anak terakur kan pasti kurangan kan tina sakinta leta bisa jantan 80 kilo kurang nah mata kepaksa ganyol mah eta kiloan anak kupaku astagfirullah kan urang masih molotot karena jumlah karena nominal teu apal berkah anu dipasihkeun ku Allah jiga kumaha berkah kan berkah anu dipasihkeun ku Allah teh terkadang sanes dina bentuk materi sanes dina bentuk kata berkah anu dipasihkeun ku Allah mana tenang rumah tangga akan harmonis pan dina rumah tangga teh sering diuningakeun ku abdi wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah anu ngalanggengkeun kana rumah tangga teh lain imah gede tanah lega duit loba lain pamala tak ku akan ditonton dina TV jelema anu duit naloba rumah tangga mah tara gerege jelema anu imahna gede terkadang berantakan tapi anu paling ayeun tentrem rumah tangga nu laleutik tak anu imahna dengdeng RSSS rumah sumpek sempit sisi susukan nu kitu mah tara makanya pasien santai we kan kenapa berkah dipasihkeun ku Allah. Nah, urang sok hayang ajentul wae sagala rupa dalam undangan, lamun teu kieu panjenengan moal boga bakti abdi, ditinggalikeun teh eta we.
akan sok hitung batik di jelema sekali-kali hitung di Allah atau batik teh. Da urang boga Allah. Al-Mukarram pun lanjut ke saja Nurul Ansar di payung kuam di uningan kenap di melak jagung. Nawan makin melak jagung kapita ya, teh jagung mahal. Nggak surang melak urang, melak ke melak. Begitu jagung abdi buahan, harga naplak. Eta Haji Sofyan urang dagang gitu kan. Dia punya jagung buahan murah na minta ampun eta jagung. Kumaha sangam Al-Mukarram minta kersa aja Nurul Ansar, ah mah mending jual ka malaikat jeung ka pasar. Naon hartosna? Bagikeun meuli oge. Ka pasar mah batikna ngan ukur 2%, ka malaikat kan 10 kali lipat. Man jaa bil hasanati falahu 'asru amsal. Jalalah mungku akan dibikin kakolot, dibikin kadulur teh. Ngajual tuh teh, hakikatnya. Tapi kaal, maka ku Allah mungkin dipasihkan berkah di alam dunia, pahala mungkin dipasihkan di akhirat. Naon berkah di alam dunia, budak soleh, pemajikan tara rewel, tara pidato wae pemajikan anu. Tabetik pidato, merusak yuk kaya, jadi mahal lah ini tuh. Aduh dawuh deui tah dina kopiasia keur mancing poe Sabtu isukan gawe teh kitu we rumah tangga teh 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 kan bilangan berkahna ku Allah teu bisa kali-kali urang ulah ninggal nominal we berkah teh teu berkah teh wala tabkhasun nas asyiaahum ulah sok urang jelema hartana mending urang dikurangan ku batur daripada urangan urang-urangan kabar. Dina bahasa anu sangat sederhana maka meningkene bidzalim daripada urang zalim ka batur pan kitu Nabi Isa alaihi salam. Kenapa upami urang bidzalim ku batur maka doa urang babari dijabah ku Allah. Tapi lamun urang zalim batur maka doa urang moal dikabulkeun ku Allah. Terkadang urang bade dikabulkeun doa ku Allah teh buh kariwe masalah ngabreng eta. Ngarah naon? Tak ngarah hati urang lempeng ka Allah sehingga ngedoa tetep ka kaluar cai panon pandininya mimiti dijabah doa teh da bela mun keur bungah make cuma doa curang kileung we wa qala ta'ala wailun lil mutaffifin wailun ari wail wail teh siksa nu beurat lil mutaffifin eta teh keur jelema anu ngurangan kana timbangan atawa ngurangan kana takeran liter meter kilogram mutaffifin nu kumaha anu mutaffifin teh alladzina idza talu 'alan nas yastawu saha anu mutaffifin teh alladzina nya eta jelema-jelema idza talu 'alan nas di mana manehna keur nimbang meuli timangan tibatur yastauhun hayang kiluanana jeung leteranana pul pas tapi wa idza kaduhum di mana manehna nimbang di mana manehna keur mulak ka batur awazanuhum atawa nimbang keur batur yukhsinu dikurangan meuli hayang leuwih ngajual dikurang nu kitu teh mutaffifin. Silahkan gede mati, silahkan ayeuna seuri, tapi daguan isuk pake teu dijungkelkeun ku Allah. Kang, alam dunya teh moal langgeng, alam dunya teh moal salilangna, diputerkeun ku Allah. Lamun akan keur maju, ulah sok ngadak-ngadak nepak dana, daguan isuk pake teu ku Allah diputerkeun. Isuk pake teu ku Allah dibukakeun dan dibalikeun dan ada ke alam dunya. Terkadang ayah jelema nu dihina ku urang naik ka luhur, urang nu ngahinana ngarempot ka handap. Alam dunya menjaga kitu. Isuk pageto, akan lamun ayeuna sagala rupa aing bisa, aing pinter, kicing aing mah mampu, sok akan usaha aing masih hebat. Meuli hayang alus timbangan teh, ngajual dikurangan, gunukeun, isuk pageto beang teh ku anak akang dijualan. Tiba-tiba jika cair di daun tanus sabarullah kan jadi alam dunia teh mending akan nyimpen keur barudak teh
anu kira-kira langgeng ka hareup. Langgeng ka hareup. Abdi moal nyaritakeun batur, nyaritakeun sorangan teh kan. Lama abdi mah tararua biru jeung jelema. Taroskeun ka Kang Haji Dadah. Ka batur kana kumaha kumaha nyebat teh Akang. Tararua riung, kumaha jeung pasean teh. Astagfirullah. Damelna kitu kan. Bugah jam 1 bengi engke menungsur di masjid jam 10. Jam 10 teh nyanak gacor angkat kaserah ke jam 11 teh suwi deui kan. Setengah jam saeta acan wates tapi teu aya nungsur ka putra. Budakna menjadi koboi kabeh. Ramane begitu kan. Taratuang lagi upami teh katinggal mencinta di pasar mah tapi terang haram ke haram ya radio terang nguping ke TV terang nonton tapi tengah haram ke kakaknya anjir tapi kan memang kita mah upami dina kita mah manhaj khusus naon dapat lah ngadungan coba tinggal aku akan kita abdi nung ampun bapak nung ampun biar asap roto kurang haji timuhur diritu gina hadir kalau saudara lantaran jerumutnya tak ubah udang gitu baru ya daripada pasiennya muda kan jika nunggelo atau mending ngelehan kalau Allah ini pasti hadir tempat di dia di mana ya dia jika di lain ladang haji saudara lantaran ramah nanti harus capek ngadu makan pun bapak pun biar akan ngadu hati aku juga gitu teh abdi mendingatkan tipayun ulah jika melak bayam akan melakbayin aurgen ceboran 20 poeh di alam coba aku akan bayin cabut bengket tenen deh buruk tersapoe deh tereh di alam tapi tereh buruk gak jenuh tereh mah dimana-mana ke tereh deh gerasa jelemaan tereh bengharman tereh tah letih nah ladep pes tereh dah kita masuk sunnatullah di halki tapi lamun akan melakalapa gerapa langkah lapa seberapa ya buahan anak 5 tahun kare buahan tak menang tapi begitu buahan tinggal ikan anak itu akan tak ngalak kabeh karena kalapa urang nanti semua kalapa nama masih kena dinikmati jika gitu tak ngadu nanti ulah sok ngadu ngakin di suka umur dauhan Syekh Nasruddin kan as-salakan di mana ayah jelema istighfar keur sorangan poho kakolot faqad jafa maka eta jelema hatena geus wangkal akan kedah astagfirullahal azim li wa li walidayya bawa ta inung bapa oh abdi mah paji alhamdulillah abdi mah teu dimodalan ku bapa aisyah gede geus susah bedo teu modalan abdi abdi mah imah kengeng hese capek abdi paji dan di dalam kubun dia pun bapak Aisyah diurus tapi gak bisa usaha menang saya menang inung bapak siap bedong tak kakak nyebut kentut lebih jasa abdi tiba mendingatkan kakak mendingatkan abdi nguping ke khutbah lebih kena bisa kakak Ibrahim Asyuri Profesor Dr. Ibrahim Asyuri kita khutbah lebih kena nangis nah marginal ngadongengkeun aya jalmi tiaman ngaganong ibuna bade haji tiaman sasasi laku tah mapah tiaman dugi ka Mekah ngadongengkeun ngaganong ibu hajian sampai di Mekah tawaf diganong sa'i diganong angkat ka Arafah diganong ka Muzdalifah pokona digaganong ibu ibuna ka mamana rek se haji diibaka ku anjeunna Kang Bihuapa dan si haji berkata sahabat terdepat di payudan segidina umat mahabah sana ya amiral mini a'abdi daini ila umni amiral mini abdi nyungkin pendapat abdi dia perantos dia sana langsung gengkanya abdi katun dia baru juga galong tak ibahkan juga galong haji ini kumah dosa kumujeng segidina umat segidina umat kumujeng aimane jika dongeng nanyakeun ngulangkeun kahadean ka inung ngan bukur ngagaganong haji sakit kumaha aimane diganong ka inung mah sabaraha poe urang mah pan digaganong ku ibu taunan kan
terkadang ibu orang menuju tua asam rokok dan ada lagi budak atau kampang julela alasnya karena itu orang menuju tedama gue kongi-kongi koreja itu terlalu kecape pernah akan ayat itu orang lapor ke polisi ya abdi ngalapor ke anak abdi lewe wah itu rusak putih ayat daya eh itu antara bebeja kasasa kandungur antara bebeja kurang dikira kira ya budak teh ya menuju tedama padahal satu penting itu sakit inum orang ya kaya ngagano sakit itu nyebutkan nah api kesulakan kaya ah kemudian saya di dalam mana terjaga tapi kira mana yang mana orang tak mana kaya inum mana eh tante anu ngagano kau mau lamun juga siap betul ah anu gawe meminta duit eh jika ribetkan ke kolot jika gitu kan seperti itu, astagfirullahaladzim. Numawi kembali dekat, hidup teakan, ulah ngitung nominal jumlah hukul berkah etan. Sekali-kali mah akan dihukum berkah ke Allah. Mesti berkah ke, anu dipasihan berkah ke Allah, terkadang usaha antara akan tinggalikan. Tapi coba sakulat mah nyari. Eh, dekat tinggalin usaha. Jalan deh, terus mudah. Masang tren KB, udah sekolah KB, dulur kebiayaan, nyari tak usaha teh. Ayo anu bakbik baku, saban kue tidak tau nyari tak usaha. Gawe nah aduh halah teh ayo. Nah itu padahal bari naik mobil, imah mentere, sawah lega, gawe bebeja kabatur aduh halah. Dilahan tak berkah dan wabah. Numawi abdi ngemunkeun ka akang, sekali-kali urang, suhunkeun berkah ka Allah. Di mana urang hoyong dipasihan berkah ku Allah, ulah mutawfim sapertos kita. Meuli urang hayang dilebihan, ngajual urang dikurangan itu. Nah, sababna ulah ningalikeun jumlah harta anu dibunuhkeun ku akang neangan paleuwih teh akang, tapi eta berkah ti Allah dicabut ku Allah. Bilangan berkahna. Tambah dunia, tambah ribut. Tambah harta, tambah masalah. Mending urang anu biasa-biasa, tapi hidup santai kan ulah nikmat. Kulang jong-jong ngimpi jalan-jalan ke pelabuhan ratu apa lawan dilahan berkah nama tak ganti ngimpi di gigil anjing ngimpi naik kalapak mebut air ribuh nyeri ulu tapi kan asa naon baku naon mebut air kalapak nah itu dilahan berkah aku apa alayatunnu ulaika alayatunnu alayatunnu tenahan tebuka prasangka cek kurang manahan tebuka pikiran eta jelema ulaika jelema anu mutafifin teh anu sok menta dilebihan di mana meuli ngurangan di mana ngaju alayatunnu nah tebuka pikiran eta jelema anu karitu teh ulaika jelema anu karitu anu mutafifin teh annahum yansanya nama ba'uduna kebakal dihudangkan ku Allah di yaumil qiyamah ya hirup teka di lain ayina hunggul di alam dunia teka ya teh hidup dengan penentuan abdi nyebatkan di mana mana alam urang teh tiasa lima tiasa genep kan hiji adamul arwah dua adamul batni katilu alam dunia ya. Di alam dunia dialihkan di Allah ke alam barzakh. Jadi mamot telai musibah tekudu gondor, tekudu rewas, biasa weh. Mamot teh jika jelema lahir tina patuangan. Dipinahkan alam naku Allah tina patuangan ke alam dun. Anu pupus dialihkan ku Allah di alam dunia ke alam barzah. Bari sabar alami di alam barzah. Wallahu a'lam. Engke ku Allah di alam barzah, dialihkan di ku Allah ke alam masyarakat. Numa bimbingan surat Yasin membahasana min barakatina dibugahkan di takwa Allah dialihkan di maka orang sadayana ini kesempatan hiji-hijina alam dunia ini sing saya ibadah akan sing karena Allah ulah segala rupa hayang katangarku jelma jadi sekali-kali mah katangarku Allah sekali-kali mah asup karena TV malaikat ulah karena Indosia yang TV wanwai bukah wangi, terkuduk pidato, alhamdulillah,
abdi parantos kubah jam 2 pada tahajud gelo tamu gelo tamu itu bawa ke rumah sakit jiwa itu amal anu saya kenapa sebab anu nentukan selamat kurang di alam barzakh, selamat kurang di alam mahsyar, selamat kurang di yaumil kiamat ke ngan alam dunia ini dina ieu kan ngan ieu di dieu nata akan teu bener di dia cilaka di alam barzakh, cilaka di yaumil mahsyar, cilaka ke di yaumil kiamat. Numabi alam dunia teh kesempatan keur urang, astagfirullah, kesempatan keur urang. Coba diajarlah sama abdi, saya anihan ya, kembali di abdi dibacakan di khusus ya ke jelemanu ahli torekat iya bahasa torek bakat ngumpul ya akan sok seneng kan, sok seneng manakiban kan iya, anu seneng manakiban ku abdi diuningakan jika kumah Syekh Abdul Qadir Jailani dinas nakana kehidupan. Dawan Syekh Abdul Qadir Jailani didiakan. Faqad rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Dawan Syekh Abdul Qadir Jailani, man talaba dunya halalan, man talaba dunya halalan. Sing saha jelema anu usaha bari carana bener jeung agama halal. Man talabat dunya halalan sing saha jelema anu usaha make cara anu bener upami ngicalan kae ulah sok disumputkeun anu leutik di jero aya nu suwek seutik ulah dilipetkeun teh mongke tah ieu mah hargana sakieu napa aja make beda ieu teh aya soek kitu tah ieu mah sakieu kitu kudu jelas man talabat dunya halalan sing saha jelema anu usaha bari sesuai jeung parentah persyaratan agama istighfafan anil masalah niatna usaha teh supaya urang ulah barat pentak kabatur supaya urang ulah bermain kabat bermain teh nah, bermain tenang kan jeung mah nah jeung urang barat pentak lah lain bermain teh bermain sepak bola tamah istighfafan engkuh ngajaga diri ulah sampai ka jajalu kabatur wasa'yan ala ahli yang manehna ngaringkahkan usaha teh memperjuangkan keluarga keur biaya sekolah budak keur biaya masantren budak keur ngajempetkeun bibir pamajikan sebelum teu dibere duit pindah over ah waing dibobalan duit kota lagot kusia sa'yan ala ahli memperjuangkan keluarga nak kangen nafkah keluarga niat usaha mereka wa ta'attufan ala jari oge manehna memperhatikan kata tangatna jadi usaha teh keur ngajaga kehormatan diri ulah barat pentak kabatu keur niatna keur nganapkahan keluarga engke lamun aya leuwih keur barang bere kata tangat niatna jiga kitu maka dawuhan Syekh Abdul Qadir Jailani ba'atsahullahu ta'ala yaumul qiyamah bakal ngagugahkeun Allah ka jalma tukang usaha model kitu di yaumul qiyamah wa wajhu kal qamari lailatal badr bari raraina bakal muncul sapertos bulan purnama eta teh dawuhan Syekh Abdul Qadir kan jadi jelema anu kedigugahkeun ku Allah raraina mencorong jiga bulan purnama teh lain anu ngajingjing kastrol mapai-mapai masjid batu lain nu tukang usaha tapi niat usahana kulantaran istighfar kulantaran hayang ngaru apa nganapkahan keluarga lamun boga leuwih hayang mere katatangan usaha nu kitu tah anu bakal ditamplokkeun ku Allah keberkahan sareng kanikmatanna maka bakal digugahkan keku Allah di yaumil kiamah wabajuhu kalqamari lailatal badri bari raraina moncorong kalqamari sapertos bulan purnama lailatal badri dina malam 14 pahala-hala ta jangan muat terbang peting komarun komarun bangwang itu mah hidung banget ya teman komarun komarun tempatnya jelas ya teman
Tapi dawuhanana wa man talabat dunya halalan. Agar kan halalan kan. Sing saha jalma anu usaha bari bener ditemu tapitin ya kan. Halalan. Bari sesuai jeung aturan agama. Halal. Tapi niatna mukafiran hayang paloba-loba jeung batur. Mukafiran. Mufakhiran hayang pamulus-mulus jiga jang haji dadang hayang dikawal ku PM itu kamana dikawal ku PM mupakhiran hayang dibuluhkeun ku batur muradian hayang ya lebih dibuluhkeun ku batur hayang paluhur-luhur nemungkeun kasombongan maka jelemaan kitu bari halal ka laki Allah azza wa jalla yaumul qiyamah wa alaihi wa huwa alaihi khabba tukang usaha an niatna hayang paloba-loba niatna hayang kapuji ku batur niatna hayang katakan ku batur engke digugahkeun malaikat di yaumil qiyamah yaumil mahsyar bari Allah benuh ka jalmi anu kitu moga abdi hoyong ka akang sadana mindset apa teh mindset urang bebeja dagingkeun mah jiga kitu mindset kan niat urang usaha lebih tah ulah niat hayang paloba-loba jeung batur abdi sok naros ya geus loba teh ah lain kan abdi mah hayang ganti mobil geus beda teh kan niat hayang ganti mobil abdi hayang anu lain anu maka dawuh Syekh Abdul Qadir Jilani urang niatan usaha teh kulantaran urang ngajaga kehormatan diri jeung keluarga lamun boga sesa urang nyaah kata-kata ayakan anu paling lebih deui dawat Syekh Abdul Qadir wal ibadatu asharatun ieu pasti tukang manakib mah moal apal eta ngabagi-bagi apal we kaweh tukang manakib mah abdi pernah dulu manakiban di Bogor eta di ulun ceramah di Bogor manakiban teh lah eta bakal kakek jadi soek-soek dibikeun ka abdi ping-ping eta pangersa kana ka Bandung teh ngirakeun mau daging hayang ke Bandung sakit di Bandung ya lomba dalah harah jadinya gitu disuai-suai katakan gimana mimitikna sahab menitahna etak ikituan dia dawan si Abdul Qadir bayangkan ku akan dawan si Abdul Qadir asli wal ibadatu asyaratun wal ibadatu asyaratun ibadah teh ayah 10 rupa tis'atun minha fi talabil ma'isyah anu salapan disebutkan ibadah teh dina usaha neangan hartaan halal wa wahidatun anu hiji pilah ibadah kakaratah dina ibadah hartosna dina ibadah anu rituangkan satu kan dina jadi lah mengakan ahli tarekat dengan usaha salah tak tarekat akan dosa ahli tarekat teruskan usaha ngangiat narubah ulah hayang kapuji ku batur ulah hayang paluhur-luhur jeung batur eta anu torekat kitu santai we kan tempo ka kuping adan tinggal geuleula toko ieu keur payung ka gop titah geurokeun pamajikan ieu kan ieu pikir pangladangan dina kan dekat masjid lah mun kitu tah anu torekat mah nu bener torekat mah dugi ka dieu dawuhan Syekh Abdul Qadir Jailani wa amma ahlul kasbi fahum umana Allah Ta'ala jadi tukang usaha teh di alam dunia nah eta teh kaprecantenan Allah tauhan anaka bihim masalihul khalqi wa imalatul ardi ku tukang usaha bisa maslahatna jelema jeung misalamikna alam dunia eta teh pandangan tasawuf lain sagarupa ditinggalkeun manyangan jamon kartos salah eta mah matan ke sakali-kali kita mati orang minah orang karena punya deh jadi torekat terbener oleh tiga ayunannya alayatun ulaika annahum mab'udhu nahan teboga perkiraan eta anu mutafifin anu sakurangan kana kiluan teaka dimana ngajual dikurangan dimana meli hayang dilebihan mutafifin teh annahum mab'udhu nyin marinan kebakar dihudangkan ku Allah liyaumin adzim dina poe anu kacida gedena lobatna kariwuh ah kariwuh alam dunya meuleutik kariwuh alam dunya meuleutik
matak akan ejek sadayana ye wargi-wargi abdi ahli pangawasan nyengarepan kaliwahan lamunya metegudu jeri tegudu kelepusah seri dicarekan kudulur seri alhamdulillah Aisyah kusukulah amin moga lulung cager dalam negeri mau bisa nyarekan kan mohon gusti mudah-mudahan sing lakung sehat dan nyarekan anak tadi tong didoakan pahi sukan pula mudah-mudahan si asing setruk engke lamun geus setruk nah urang moal bisa ngalawat moal ngalawat lulur gitu geus setruk teh jabat kudu mubarak aya kitu mah kerja geus bisa nyarekan alhamdulillah Aisyah ieu kos nu geus iya aing boga dulu cager teh ari da teu lama setruk teu bisa ngomong aya teh bisa ngomong tarik nyarekan anak ka sok nya sing tadi be cager setrukna astagfirullah. Ya, nyingarepan karimah alam dunia mantak kudu makin ngawar kencai para detik alam dunia anu gede mangke urang tah dimana tos ngantunkan alam dunia di barzah karimah kesemua bisa balik di ke alam dunia dan mulai kenal urang bisa di ke alam barzah dan neangan di tamal kamana ayah jelamah ah ayah riwa di alam dunia bunuh diri mereka ngamrokan ken di alam barzah mual buka karimah gitu. Oh karimahnya lebih gede tak? Bentar kalau aku buka karimah, aku langsung ke bawah tamah. Ya, kau mau jembawa baik, kau disemprotkan kena iru sama gua. Santai kayak alam dunia maka. Kiat ke iman, si yakin. Anu dah menghadapi isa tadi. Kue Jumaah yang rizkina. Kue Sabtu yang rizkina. Dimana keluarga rame, udah rame. Seri mewah, kiki. Mana isukan kue minggu suka jadi rizkina gede. Ulah ke makan-makan, si malaikat kalah. Ngadu mabe, ngadu angkalo. Sadaya natu saya bagian anak-anak. Liau min agim, dina kue anu kakida gede pisan pake uhna. Irah eta, yau mayaku munna sedewak bila alami. Nengke dina kue nan dihiru gede jelabat. Aina temal ke digugah gede kan. Yau mayaku munna dina poenan diundangkeun deui jelema dihirupkeun ku Allah di Rabbil Alamin kebade menghadap ka Allah Rabbul Alamin. Numawi ku abdi sering dimeningakeun dina talqin minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum lil 'udwi wa minha nukhrijukum taratan minha khalaqnakum lil ajri was thawab. Ya tina tanah kami ngahirupkeun maraneh di alam dunia supaya maneh daek ibadah supaya maneh boga pahala wa fiha nu'idukum lid-dudi wat-turab jeung kana tanah kami bakal mulangkeun maraneh kulantaran awak maraneh deuk diparakeun kana cacing jeung bilah bayangkeun kuat fiha nu'idukum lid-dudi wat-turab jeung kana tanah kami mulangkeun maraneh kulantaran awak maneh deuk diparakeun kana cacing jeung bilah. Ulah ngerasa hebat, ulah ngerasa gaya, asupkan kana tanah behatan. Tapi wa minha nukhrijukum lil 'urdi wal hisab. Jeung tina tanah engke ngahudangkeun deui maraneh sakalini lil 'urdi wal hisab. Kulantaran deuk dipintonkeun di hadapan Allah, deuk diperhitungkeun tapagawan maneh sabila di alam dunya. Anu namina siksa kubur. Kanikmatan kubur kan dalam orang yakin tukang ibadah di kubur tenikmat kan begitu orang dialihkan ke kubur tebereng tebun ngawas Quran dongkap sodakoh dongkap silaturahmi dongkap ngari uji orang sadayana kan maka sepertos jani anu nyimpen bingga begitu digugahkan ku Allah ngekepek orang mamba'atana mimmalqatina lup sahaya numang dan kentekin ngena-ngena membahatana min marqatina. Tapi jalmi anu di alam dunia na doraka begitu dilebetkan ke alam barzah teh jasadna seep jantan tanah doi maka roh nama ku Allah di asaman tah iya tah neraka gerbi tempatan maneh tah iya tah siksa maneh ditemukan siksa jadi sailan dikubur tekan barora ahmaknya jadi juri. Sia Haji Sofyan najung jurigan riweuh dikuburkeun. Teu nyar ka mana eta? Make najung jurigan. Salah eta kan. Wong ditadiar ningal sareng urang kali. Bahwa mazikiah
kelebihan anu dipasihkan ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul maka bisikna akrab sareng malaikat. Mergi bisik ieu teh si mental urang teh kan aya kadar kekuatanana. Jadi Nabi Musa ketika nyuhunkeun ka Allah, Rabbi arini amfur ilaihi. Gusti, abdi hoyong terpang sareng Gusti. Ngupingkeun suanter Gusti anu sakitu indahna. Angdur ilai, abdi hoyong ninggal Gusti. Dawuhan Allah, innaka lan tarani. Musa, mane moal bisa ninggali ka kami. Pangdur ilan jabal, tingali tetep ku manek gunung. Pa ini stakar ramakana, pangusofa tarani. Lamun gunung angrenek gentul jika gitu, mane bisa ninggal kami. Begitu ninggal Nabi Musa karena gunung Khara, maka gunung leleh kan? Khara sahabat Nabi Musa kejungkel. Jika gitu tak bisa kurang teh. Bujeng-bujeng maka tepang jeng malaikat, jeng jin we orang mana jungkel. Urusnya tinggal kasurupan. Eta kasurupan teh ketika fisik kurang kan? Mental orang eleh tak bujeng kelepak. Rasul maku malaikat, malaikat Jibril. Oh iya malam asup malaikat papae jika Rasul dekat malaikat ngesang lekat dawan Rasul dia Jibril datang dia ke kami kia-kia dipasihan fisik anu kia cobi emun genu akan sumadana fatadana gitu kan bakana qawba qawusa ini Rasul didugikan ku Allah karena tempat anu malaikat Jibril ke ketiaga. Ketika Isra Mi'raj begitu dugi ka Sidratul Muntaha, malaikat Jibril disetop ka Haji Isa. Dugi ka dia. Rasul nyalira mereka. Nah, madak lamun aya jelema anu nyebutkeun Rasul ge jelema jiga urang tampiling ulah balik. Goblok sih. Rasul mah basana beda jeung urang kan. Rasul nyebutkeun panon kami pareng tapi hate kami mah teu pernah sare. Rasul tak kan? Ayo urang mata siap bentar, hati siap molor, goblok. Urang bari bentar deh, bari bentar hati urang kemana galuh ya kan? Hagagalah hati urang. Numawi punten ya keajengan galuh. Cek abdi hebat keneh jelema anu geus maot daripada nu hirup. Laras Imam Ghazali ka Haji Isa. Urang mah katingali leumpang padahal modal. Para ulama, para wali katingalna pupuskan padahal hirup. Mana contohna dibejakeun ku abdi di mana-mana kan abdi kantos jeung anggota DPD Dewan Perwakilan Daerah 10 tahun kan di Senayan marukan teu molotok ge ilmu politik apal dapurna teh najara teh mata polosok nyanyawanan ka Haji Sofyan mantan politikus di Jakarta ada mal perda kalau aturan anu ngarokok maka lamun aya di mana sembarang ngarokok didenda dikali 5 juta sampai ke 50 juta supaya ulah ngarokok sembarang. Majlis ulama ngaluarkeun fatwa bahwa rokok haram. Muhammadiyah ngaluarkeun fatwa bahwa rokok haram. Tinggal kuakan jelema eureun ngarokok henteu. Aya antara Muhammadiyah jeung NU. Teh Muhammadiyah kan abdi mah poe meunang NU heula we teu dicari ngarokok. Jadi Muhammadiyah ngaharamkeun rokok, MUI ngaharamkeun rokok, kan di Jakarta make perda, sieuneun teu jelema. Teh coba akan angkat ke pamijahan. Di pamijahan saha nu ngatur, saha nu ngomong beja. Teu make polisi, teu make tentara, teu make perda, begitu akan bade lebet ka makom dia. Tina kaca-kaca ka ditu mah teu meunang ngarokok. Ini general tapi kehansip teman ini jadi hebat mana tak majlis ulama jadi tutumul eyang pamijahan tutumul eyang pamijahan Kang Haji Dadah bisa nyarek ngarokok ke jelma bayangkan itu tutumul nata kok ngelamun ayah kita kurasok ngajato tutumul nanti wali menjaga gitu abdi ningal anu icaran Kang Haji Dadah dongkap ke pamijahan setengah tim ah sanampun Allah teh Kang Haji ayat langsung jerah urang jerah hayu bro eta ninggal warung kan kanan kiri da mah lolor nu bogana kabeh sare kabeh muka eta warung aya nu kae jalan teh aya jang kaleng hiji geuna-geuna nyopot saha nu ngajaga tutungul eyang pamijahan teh bayangkeun tutungulna jiga kitu
coba lamun diserang palai lawan. Belah ditemuan. Kira-kira kumaha tah? Jika kita tah. Nuwe Imam Ghazali laras ditinggalna ku urang pupus padang kawi. Ayeuna kan model abdi kieu terkadang ku batur paji ku abdi tegedung padang lah. Paji boga gawe. Salah gini kan paji. Eta urang bari molotot kieu teu bisa mere pagawean ka batur. Tinggal ku akan para wali mere pagawean ka jalma. Di Mahmud bisa ngawar gara-gara ketemu yang Mahmud eta. Ngawar upay. Boga gawe jalma kabeh gara sok dilahkeun eta. Maka Mahmud parah itu orang Mahmud mau bisa datang gara-gara tentu mulai sakurullah jika itu kata Rasul mah wa kalbuhu lam yanam wa la'ainu qad na'isan dibacakan wa kalbuhu lam yanam wa la'ainu qad na'isan Rasul mah socak nabereum tapi mana namah tidak pernah kulamkan itu kelebihan Rasulullah mata kulah nyebutin Rasul jika kurang jadi waktu Rasul ajina saur terbuka kan maka ya sahabat anu nuturkeun maneh ulah minuhan ka kami kami mah dibere ku Allah kami geus buka tapi maneh teu nyaho kami dibere ku Allah tuta'ibuni wa yuskini Allah nu mere buka ka kami jeung anu mere minum ka kami eta Rasulullah sallallahu alaihi mata kula sok nyebutkeun jiga urang doraka yawma yakumun nasi mabdil alamin al-mutarfifin wa an-abi Hurairah radiyallahu an anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yataqadahu fa'afladalah fahamma bihi ashabu faqala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da'u fa'inna risabihi al-hakima qala iya hadis tampiti abi Hurairah radiyallahu an Dawan Abu Hurairah anna rajulan sayaqtasna hiji jalmi atan Nabi sallallahu alaihi wasallam dongkap ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yataqadahu teh kurang menagih aya jalmi anu nagih dongkap ka Rasul baqlaqadah ka sahabat teh geus teu sopan sieun teu sopan sieun boga sopan santun eta maneh nabi ka rasul paham bihi ashabu pahamah teh teh urang ngahama biasa teh teras bade nanggeul kan bade ngadamel kekerasan eta ka jalmi anu dongkap ka rasul teh para sahabatna sia ditampiring ku aing sia dipadaran ku aing kitu lamun cek urang baqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam teras ngadaw rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'u fa inna li sahibil haqqi maqala da'u antepkeun eta ulah make dicare rasul dagang fa inna li sahibil haqqi maqala lantaran kesaknya nakeun jelema anu ngahutan nganyukeun teh hak manehna nagih ngomong eta urang apa bae kitu lamun ditagih teh jinjing bedog segala ditagih teh ngamuk di urang anu nagih anu dicarekan eta garewona urang tigo newah eta kembali dawan rasul antukeun dan memang anu ngahutangkeun mah boga hak lagi summa qala teras ngadau ki rasul aktu husinan misla sinni ieu masalah pantang aktu husinan misla sinni bikeun teh eta onta anu geus umuran anu sakit we jiga onta anu teheula dicopot ku kami kitu dawan rasulullah qalu dawuhan para sahabat ya rasulullah kaulamun rasulullah la najidu illa amsala min sinni la najidu teu aya ulah onta anu sayusua eta illa amsala min sinni kajabi aya geus langkung sae ulah itu kapungkur waktos nyanak panjeung begang bari aya geus mah langkung sae ulah qala dawuhan rasulullah atu ikeun eta nu aya khairukum ahsanukum qada'a khairukum ahsanukum qada'a anu pang alusna aranjeun teh anu pang alus-alusna mayar utang jadi lamun mayar utang teh lain dikurangan dileuwihan mata kula sok make syarat-syaratnya
jika anu datang ka abdi baheula abdi boga duit teh anu geus teu boga duit teh mah abdi boga duit sok urang dibere tapi ulah pokoknya mana 6% kayak ulah geus sok yang boga duit kan teu kudu disarankeun urang anu ngeclok mata kudu hideung sorangan eta tangaranna qardul hasan dina bahasa Indonesia qardul hasan. Bagi abdi namun kakang haji isak 1 juta abdi nguihkan ke kakang haji isak soal kenilangungan 100 ribu nah iya mengundang kesayangan di abdi gitu gulungan lain bulu popolotor jekang haji isak wain diberi tapi umat pulang-pulang 5% ya kan oke tiap bulan ada tahan gitu kan anu di lain berkah kuabang jadi sadaya di dina akad ketika orang awang surken dilangsungan teh sayang dan mengantai namina qardul hasan maka perintah agama mah khairukum ahsanukum qada'a anu pangalusna aranjeun teh anu pangalus-alusna di mana mayar utang ka batur upami tadi namut hayang teh hiji pulang kedua nah jadi dua ieu mah pulang langkung na weh tah astagfirullah gitu kan eta teh umat Rasulullah wa an Jabirin radhiyallahu an tampiti Jabir radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala madawki Rasul rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza tada rahimallahu mugi masihan rahmat Allah rajulan kajelma samhan idza ba'a samhan teh anu toleran someah silih eledan naon di jeung haji dadah tadi teh anu someah eledan di mana manehna ngajual wa idza ishtara jeung di mana meuli wa idza tata jeung di mana manehna mayar ketika ditagih maksudna kieu kan abdi kamaringan dongeng sareng ibu-ibu ahli pangaosan dinten Kamis urang sok balik ke lamun meuli eta sayur ka dulur urang anu dagang ka golodog bari didorong eta nawarna teu eureun-eureun eta sagala rupa ditawar mang ari hayang nya sabaraha pok saanu nom di mahal-mahal teuing mang di pasar geus teu sakitu apa di pasar lagi jauh pasar ilmu ka Sayati ieu mah dihanceukeun kana golodog nah dari doa kita menguruhankan menangga dorong roda wajar weh jika bilamun mahal separa juta sih aja lamun balanya ke tukang rinci ke tukang sayur gitu separa juta ya sep juta antar meli 100 ribu sabara mati nah itu cuma 100 ribu nah meli pedit-pedit tinggi teh tecager teh ya bapak pepujian dan dia kan. Nah, jangan Pak Haji makin nyebutkan loba pepujian ditinggalin ku abdi ibu-ibu lamun asup ke supermarket. Betul. Batur mah pinter usaha modal teman kopo tinggal poe ka ibu. Hayang gedean urma duru gedean. Geria duru di kitu wae didurukan terus gedean. Tutup dibuka umur ibu guru tetap barudak. Ye, ai geria geus dibuka jan. Tak kuat. Begitu ditinggal teh kuasa Allah mobil mayar geria geus dibuka. Eta ibu-ibu mah gerede ngulungna ini ka geria balanya da tamar ka nawar atuh. Da kan sok katingal ibu-ibu ka geria nawar. Nyokot roda. Nyokot jingjingan, top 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 bayar. Make nawar teu. Gaya we. Bari jeung lamun apa di geria mah eta teh kabeh meunang ngajuk. Meunang ngajuk teh. Barang bibinya teu nyimpen kabeh eta. Karek dibayar ke sebulan, dua bulan meuli nanganyuk dijual kontan bah itu ditawar gerade dan kumaha teu beunghar itu begitu tapi ka Mang Udin meuli di pasar kontan kan ka Haji Isak meulina tukang rinci tukang sayur kontan kan kitu teh da kuat teh didorong tapi teh kasinan parai nyeclek lawarna teh geus nyeklek teh garelona mayarna teh kurang ulung bang hampurannya kurang ya 10 ribu isu kan dia di mana saya kan beli kurang kan Haji Isak mungkin deh
geus nawar dikurangan marukan tegare wae teh ibu kana kulah. Ya, engke ti ayeuna tarap atawa make ditawar. Aing geus rilat teh ka Haji Isa geus 3 bulan antem kurang-kurang dandan di eueuh. Aing si ibu ye ka mana uih ka Ciamis. Gelo eh. Deuk teu bangkrut kumaha ku tukang sayur atuh. Dulur urang teh keur mah keur leutik dianyukan bari teu dibayar. Ari nu beunghar ku aja. Barang meunang ajuk dibayar ku urang bari teu nawar gerape. Tah teh sakali-kali mah balikeun ka pikiran teh. Lamun perlu ka gereja nganyu. Terus kena kita selalu anak yang ingin tidak ada imbang angkat kan cikuran tinggal kita cinta jembatan mios dan belok ayah karedok dan cikuran mengenal karedok kan belok kan bu cik karedok bapak balik tua karedok bes ngomong sok ngilang terlubung kain beli damal kan karedok damal karedok tepat Abdi mau salah, ya di lumur Abdi menunggu ke lain karena protek atah mau dibayar ku Abdi Abdi menuju calikan terlanjur timur angkali nyanak manalika Pak, pada sirsa mana sirsa nuk itu mau manalika tulis sirsa ya bapak mau manalika mohon Pak, jika Abdi mas sirsa sabar cari itu 20 ribu di tinggal TK, luka 5 luka beri kita loh, mau rugi Neng mau apa? Di mana ya? Tangkalnya ada di kenyalan dia di batu. Ayah kini bawa di kadir. 20 ribu bayar ketua kadir aku lagi ditawar. Langun ya tak buka bodak bati 20 ribu sama nasi bati lah. Bawa dia nih kadir. Neng ayah masak. Ayah bapak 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 di beli ada tak muda. Ayah masak ini diburakan dibuka tak. Pak, ya, masak ini macam mana dia tua? Aku heran, ada hal lebih bisa mental. Dia supaya tak betul dan dibayar pula tulis. Kebaya kata kita mati nak bayangkan wakar. Mulai detik itu mah akan langsung kasuk kasuk ke toko makanan gede ya. Modal seti jika nukar itu. Eh tete, nongkosan udah mengantarkan puluhan ribu tak. Ucan kena upami di Arab kan orang doriba di orang mah PPN kan 10% nukar itu mah ikhlas nak bayangkan wakar. Eh tak nerima duit 50 ribu tengah dari mereka. Terlalu dia muda mewajah Pak, iya Pak, badai Pak Raja cerai nah, ini dah ayah dia Raja Manala kita Raja cerai gitu iya mewajah Pak Raja Manala, nih anu tabuk tabuk apu teh barang yang tulis 15 ribu Pak kan dua singkat kan bila aku ditawar 30 ribu bayar tapi kalau terang ini beri terlalu dia tukang kerupuk sekarang gede di Gaganong kan iya kerupuk di Gaganong ngajing-jing tau cok opat botol di talian di jinggi Pak iya Pak pada kerupuknya di herian Pak di ahwal karunya kerupuk kata sakitunya di Gaganong kiri mual lah kata-kata anu di jinggi dirian kata tadi kata tau cok seperti itu Astagfirullah. Kan nudara yang itu bayangkan gua akan seberapa tiba. Akan gua bimunak yang mungkin itu maka ditawar. Merek itu bisa. Aku memberikan semangat lewat dari sini dagang kan. Gua langsung ditawar, nyetrek. Iya bangsa berbangetan karya. Tetapi maka akan dimana kita niatan memberikan semangat. Murah merek untuk mari ngedarakan jika itu beli kurang tak memberikan semangat beringan hukum wallahu fi'aunil abdi makan al-abdu fi'aunil akhir Allah bakal nulungan ke orang lalu kurang dan nulungan batu tapi jangan dikerapin banget ya jika itu kan ini waktu sampai kulit pengawasan bukannya bangunan bukannya usaha ayah ibu-ibu di jalan apa di pinggir jalan mereka beri di Tuhan kumpulan neta murang kalina mengenai seragam ST dia nago lungsur nak renelana namun itu ayo dagang tinggal lungsur ya ditekan ibu ya itu di mana ibu tina gimana tina tangkal kebon api pak ya ibu atau tuan ya simpan di bumi nombor wipat dengan kita ngebejakan butuh kermu di seragam udah bayar keluar di kampung
kumaha bapa abdi teh kapaksa we ieu teh anak teu ajeng ka seragam ieu atuh bobe seragam mangukae baju nagara pe kulit seragam kabeh nyakeun ka kepala sekolah kumaha kitu teh kulit seragam sareng dimulihi kabeh taraskeun sabaraha teh usaha maka ku abdi geus teu ditawar nikah itu mantuan we teh sabaraha jutaan sih sakit tuh ya sakit sebenarnya bisa bayar oh mereka tak ya tak abdi ngagalu tapi mager seragam orang kalitanya ya mager malahnya bayar ke belakang kita ibu-ibu melotot pasti curiga aku ayo mau diwadalkan ini gila mengani ini kemarin ya taruh sekali nah ayo bapak di mana cek abdi apaan dia turun tina mobil tiga-tiga lagi abdi turun tina mobil dia ya kelihatan dia ya. Sanes bapak asli di mana? Asli tina mobil. Astagfirullah. Nah, coba orang diajarkan masihan pertolongan kamu salise. Jika itu mah, semoga abdi nyuhunkeun ka warga-warga abdi kan. Ulah sok dikit teh samhan ida ba. Samhan ida sutawa. Jika tu sini kalian wajar lah anu dagang hayang mati. Da urang lamun dagang hayang batin teh nya. Sarua tak ayah nawar masuknya titik-titik batian batur, mungkin kalau mengurang dagang pasti di batian dia batur pasti di lambungan dia ku batur nah dawuhan Rasulullah rahimallah ratulan samhan idha barah wa idha syaram wa idha tabau dimana ayah itu nagi lain kudu melotot kan siya nagi kai jambu gakula akan dimana ayah nagi babatkan kamu kadehnya jadi satu ibu tak sok kurang berolah dan ini lah lain gue itu jangan menang terus ayah gerak beres tetap tetap ikan ayah nanggu ngalih haji nanggu ngalih haji so kena pedah rasa boleh gue lupa perotot goblok gak mau ayah keriwa gil nagi isya samhan ida bang wanita syukur wanita kalau kita anu diajarkan ke Rasulullah mau abdi sok mempertanyakan ketika ayah ustaz ayah membalik anu gawe nak nyarekan batu lagu goreng batu jika abdi macam tapi kamu lama temekan islam nak ikan yang ajib tem naon sababna al muslimu man salimal muslimu dan bisa dihimayati jangan di islam anu saya teh dimana batu salamat tina lidahna salamat tina pananganana harus ustaz tak nyarekan batu iya mah ya ustaz dan ulama coba kalau ketemu Jokowi buka celananya dia apakah dia memang atau tidak astagfirullah kan ya tetap presiden lambang negara akan bisa gitu jadi anjingan temakai pemerintah bisa hidup mau bisa hidup kan? Orang bisa tenang ngaji gitu lah barang ayat negara coba lamun negara kacau lamun negara perang orang mau bisa ngaji karek diberi corona wae di mah geus kok malah diberi perang maka buka kan teu irah ngaji irah rajaban irah muluda nu mah tak wajar we wajar kan di mana orang hormat taku Allah parantos dibagi-bagi kehormatan we pasihkeun ka dieu pasihkeun ka dieu pamuntun-muntun lah abdi sok kadongin pasal ka haja aya teh teu bisa urang sombong ketika akan gaduh kontrakan tegudu make popolot habis sok nanyakeun sahat nu beung harte nu boga kontrakan atawa nu ngontrak gara pegaeun kedua kan akan benghar boga kontrakan tapi dibere duit nah kudu teu boga imah anu ngontrak sok masihan artos ta kudu nama anu gede ta mere ka nu leutik ieu mah nu leutik mere ka nu gede gara teh kahartin teh gua kan eta saban bulan urang diberean teh kunu mantra pak ieu dua sasiheun kudu tapi kolontongna lain kolontong tungkul teh duh aing diberean duit kudu teu boga imah ieu padahal imah aing gede tapi henteu eta kalah kata mah sombong we alam dunya sapertos kitu teh nu mabih urang dunya ulah dibangga-bangga harta ulah diawe kesombongan sadayana titipan di Allah Subhanahu wa taala lawan terasa kan? Nah, gigi deh kan. Wan Abi Qutadah radhiyallahu anhu qala
Tapi Abi Qutadah radhiyallahu anhu qala dawhanana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam simkuring kantos nadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawkir dawhan Rasul man sarrahu ayyun jiyahullahu min qurabi yaumil qiyamah fal yunafis an mutsirin aw yad'an man sarrahu dawhan Rasul sing sahajalama anu resep anu hayang ayyun jiyahullahu nyalametkeun ka manehna Gusti Allah min qurabi yaumil qiyamah tina kabingung jeung kasusah poe kiamah bal yunabbis an mutsirin maka urang kudu ngabebaskeun kudu ngalegakeun kana hatena jelema anu hese mayar utang aw yad'anhu atawa ngabebaskeun yunabbis teh ngalegakeun nya keun can aya mah keun we can aya mah kitu kan aw yad'anhu atawa kurang dibebaskeun keun lah teu naon teh bebas we geus jeung bahaji sakitu dah gede teu atuh lamun urang bisa ngalegakeun hate batur ku cara kitu maka engke kabingung jeung kasusah urang di yaumil qiyamah bakal dilegakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun jelema teu boga agama maka dipake alasan tetek. Dipake alasan terus saya ngecerok maka haji isam teka bayar ke dibebaskeun. Tapi ke haji isam lamun tabah lamun tangguh beuki gede pahalana. Tak yakin jika abdi mah mual ruksak dunia ku ditipukan lamun akan ditipu ku batur mual biakar taulat anu ruksak anu nipu nata nu ruksak tapi lamun urang nipu ka batur gerantosan anu ngaruksak harta urang pabalatak pisan dauhan Rasulullah lamun urang kehayang dipasihan kabingahan kalegaan manah ku Allah di yaumil qiyamah coba di alam dunia kini diajar kalagar kena hati patut gitu kan wa an abi hurairah radhiyallahu anhu alam bis sawab al fatihah